sapertikeun anu kitu taneuhna muruh muay nya. Wa ta'adzaro ikhrajuhu, hese ngaluarkeunana teh dicabut teh kal dicabut rek diangkat teh kalah urang milu ti gerbos eh. Berarti bisa muruh muay, bisa kumaha eung lamun kitu mah bisa taneuhna teh berbentuk lumpur, lumpur teh naon letak sehingga lamun rek disalametkeun teh kalah ngalelep jeung urangna. Wa tahruhu sareng ngabersihanana mayit, hese dibersihanana ge da diangkatna oge hese, ta maka eta mah lam yusolla alaihi, mayitna can ge disolatan nya, can ge diadusan. Gambaran berarti mautna ieu mah ti porosnya eung kana liang, maka ngadusanana hese eta mah ulah disolatan nya, lam yusolla alaihi. Lamun disolatan teh kumaha eung hukumna? Tah bal tukrohu as-shalatu alaihi qobla takfinihi, makruh nyolatanana oge. Da ayana naon kawajiban nyolatan teh lamun tos diadusan, lamun tos dibungkus. Kumaha lamun maksa eung ieu mah disolatan? Gambaran kieu ceuk urang teh peperiheun dibungkus henteu, peperiheun disolatan henteu, lain disolatan eung peperiheun diadusan henteu. Mimitina teh naon tadi teh ngadusan tuluy mungkus ceuk urang teh karunya ieu si Mang ieu eung peperiheun diadusan henteu tuluy dibungkus henteu ah wang solatan we atuh ari kitu mah langsung karena kewajiban anu katilu. Ta eta teh teu kenging nya, naon sababna? Li annahu yusiru bil izdiroi bil mayiti, hartosna karena saestuna nyolatan samemeh dibungkus eta teh nuduhkeun kana ngahinakeun mayit. Perasaan urang mah ngamulyakeun mayit, nyolatan mayit teh dina buktina mah eta teh keur ngahinakeun mayit. Da aya kawajiban sote saur tadi oge, lamun téa mah posisi si mayitna tiasa diadusan, tuluy dibungkus nembe disolatan. Eta nomor katilu. Warobi'uha nomor kaopatna kawajiban jalma nu hirup kanu maot téh dapnuhu nguburna mayit. Nguburkeun mayit teh wajib nya, ngan saur tadi wajibna wajib naon? Wajib kipayah. Samemeh aya nu nguburkeun mah sakabeh jalma teh wajib nguburkeunana, ngan kulantaran geus aya sebagian anu nguburkeun maka kawajiban eta leungit. Urang wajib itu wajib itu wajib. Aya we nu nguruskeun timna atawa keluargana maka urang teh jadi henteu wajib dan geus gugur kawajiban eta pedah aya sebagian anu ngalaksanakeun. Di mana nguburna teh? Aipi kobrin, di kuburan ngubur namanya. Engke penjelasan tentang ngubur mayit kumaha sakumaha jarona di payun aya pasal anu terpisahnya. Ngan nu dikubur teh anu wajib diadusan, dibungkus, disolatan di kubur teh saur tadi lamun mayitna kumaha? Mayitna Islam. Amal kapiru anapun ari jalma kapir mah pala yajibu gusluhu, maka eta mah teu wajib diadusan. Bal huwa jaizun, balik ta ngan sakadar menang. Ari menang teh rek diadusan sok henteu wae teu kudu enon teu nanaon lamun téa mah aya di urang jalma kapir nya. Tapi urang mah semoal tega nya. Aya jalma kapir di urang teh ari kapir teh kaluar tina Islam nya. Geus teu ngaku Islam, geus pindah agama, jalma kapir maka teu wajib diadusan téh lamun mau téh ah antep we. Cenah arek mangga da meunang nya, meunang ngadusan. Sawaun kana zimian au ghairahu, kafirna mah rek kafir dimi atawa lian ti zimi. Kafir dimi teh kumaha eung?
kafir aya di lingkungan urang tapi tengah musuh. Kafir kafir nama ngan jeung urang akrab, ngobrol biasa, bisnis lancar. Lamun di pasar-pasar mah seueur toko naon geuning. Toko Cina, toko Jung, urang ge balanya sok ka mana eung? Ka Cina da murah. Tah. Saperti kenjal manu kitu, kan eta teh jeung urang akrab, jeung urang sok muamalah, sok jual beli. Tah. Eta namina zimmi. Salian ti zimmi mah augoirohu. Sapertikeun harobi eta mah kafir nu ngamusuh nu merangan ka urang meureun keur urangna ge boro-boro hayang ngadusan geus dipaehan ge tajong we kitu tah. Salajengna wala tajuzu as-shalatu alaihi. Ari ngadusan mah hukumna teh bieu kumaha ngadusan kafir? Meunang nya rek diadusan sok henteu wae. Keun we nya. Ngan ieu mah jalma teh karunyaan ah rek diadusan da kieu-kieu ge kafir-kafir ge ieu teh dulur urang. Contona teh diadusan, berarti diadusan hukumna kumaha tah? Meunang. Ngan wala tajuzu as-shalatu alaihi fa innaha haramun mutlaqan. Ngan lamun nyolatan ka eta mayit anu kafir hukumna haram. Ah karunya rek sakalian we disolatan ku urang teh da si ieu sanajan kafir ge loba barang berena ka urang loba nulunganana tetep nyolatan sanajan jalmana bageur eta mah hukumna haramnya wa ing kana zimian sanajan kafirna teh zimi kafirna teh anu akrab jeung urang nu sok mantuan ka urang. Au murtadan atawa kafirna teh kafir murtad. Naon bentena kafir biasa, kafir asli jeung kafir murtad? Ari kafir murtad mah anjeunna manehna atunya pernah asup Islam, lahirna mah di keluarga Islam tapi hiji waktu manehna teh pindah agama. Tah eta mah kafirna kafir murtad nya. Eta oge sami nya teu kenging diadusan, menang diadusan mahmun bade mah teu kenging di solatan hukumna haram. Ngan sakalian kafir zimi, kafir zimi eta kumaha eung? Kafir anu teu ngamusuh ka urang, akrab jeung urang eta mah wayajibu takfinu zimmiyu wa dafnihim nya. Wajib mungkusna mah sanajan teu diadusan, sanajan teu di solatan, mungkusna mah wajib bahkan ditambah jeung nguburna. Jeung nguburna ya. Mungkusna jeung nguburna eta mah wajib hukumna teh. Tos. Dol panjang